wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alal hajja ruknan min arkanil Islam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi masabihi dhulam, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa qala aidan wa adzin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, al umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Bapak dan Ibu calon tamu Allah yang berbahagia, pertama-tama marilah kita bersama-sama menghaturkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, bahwa pada kesempatan yang berbahagia ini kita bisa bersama-sama berkumpul bersilaturahim, sekaligus dalam upaya dalam rangka mengikuti pengajian manasik ibadah umroh. Sholawat dan salam mudah-mudahan senantiasa Allah limpahkan kepada Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya, para tabi'innya, dan juga termasuk kepada kita sekalian selaku umatnya. Mudah-mudahan Allah memberi anugerah terbesar untuk kita bisa mendapatkan syafaat beliau di dunia dan di akhirat, amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu calon tamu Allah yang berbahagia, marilah kita awali pengajian manasik ibadah umroh ini dengan mengulang-ulang bacaan talbiyah. Diharapkan bacaan talbiyah ini dihafal oleh seluruh calon tamu Allah, karena bacaan talbiyah adalah bacaan yang disunnahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika kita sudah memasuki rangkaian ibadah haji atau ibadah umroh. Mungkin seluruh tamu Allah sudah banyak mendengar bacaan talbiyah, tapi tidak sedikit hanya mendengar dan bisa mengikuti, tetapi ketika membaca sendirian kadang-kadang masih banyak yang tidak hafal. Oleh karena itu, mari kita bersama-sama membaca talbiyah. Saya baca, perhatikan kalimat demi kalimat sehingga Bapak hafal dan mudah-mudahan lebih jauh mengerti arti dan tujuan serta hikmah dari bacaan talbiyah. Bacaan talbiyah ini bukonon adalah bacaan di saat kita menjawab panggilan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika selesai membangun Ka'bah, membangun Baitullah, Nabi Ibrahim ini naik ke atas dengan menginjakkan kedua telapak kakinya di maqam Ibrahim
yang nanti insya Allah Bapak akan melihat batu yang di atasnya ada telapak Nabi Ibrahim. Setelah selesai membangun Baitullah, Nabi Ibrahim ini ya berdiri di atas makom Ibrahim. Kemudian dengan keajaiban dan mukjizat dari Allah, makom Ibrahim ini naik ke langit, naik ke atas. Kemudian Nabi Ibrahim memanggil empat arah kepada seluruh umat manusia. Panggilan Nabi Ibrahim ini kalau diterjemahkan dengan bahasa Indonesia atau diterjemahkan dengan bahasa Sunda, wahai manusia, wahai umat Islam, sesungguhnya Allah telah mewajibkan engkau melaksanakan haji dan umrah, maka segeralah pergi tunaikan ibadah haji dan umrah ke Baitullah. Kurang lebih begitu panggilan Nabi Ibrahim. Saat itu kita dipanggil Nabi Ibrahim, kita ada di mana, Bu, Pak? Waktu Nabi Ibrahim memanggil saat itu kita ada di mana? Hah? Ada di mana? Hah? Kamari saya ngisi manasik anu bade haji tahun 2024. Aya di mana, Bu? Aya di imah cenah. Berarti umurnya sudah ribuan tahun. Jadi saat Nabi Ibrahim memanggil itu kita ada di alam ruh. Ada di alam ruh. Maka ibu yang hadir di sini, bapak yang hadir di sini, berarti secara tidak langsung mendengar panggilan Nabi Ibrahim, dan tidak hanya mendengar, berarti menjawab panggilan Nabi Ibrahim. Jawabannya apa? Lain siap, bukan oke, lain, tapi dijawab dengan membaca talbiyah. Begitu, wahai manusia, berangkatlah haji ke Baitullah, berangkatlah umrah ke Baitullah. Maka ruh kita menjawab, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Dijawab begitu. Makanya bapak dalam hidupnya pasti pernah haji dan umroh. Karena apa? Karena dulu menjawab panggilan Nabi Bapak jawabnya 2 kali, insya Allah dalam hidupnya 2 kali ibadah haji, 2 kali Tuh Pak Haji Agus bang terus berkali-kali, Pak Haji Dase, ayah Pak Haji Dase Tisodong sudah berkali-kali. Berarti ketika menjawab panggilan Nabi Ibrahim ngajawabna berkali. Kalau jawabnya 10 kali, 10 kali nanti nasibnya. Hari ibu sabaraha kali duka kanya heula ka Nabi Ibrahim SMS yang WA. Yang baru pertama mau berangkat berarti paling tidak menjawab 1. Mudah-mudahan bisa berkali-kali. Ya alhamdulillah, sakali ke alhamdulillah. Oke, baik Bu, kita bareng-bareng baca lagi talbiyah. Talbiyah ini sebenarnya nanti disusul dengan solawat, disusul dengan doa, kemudian disusul dengan doa sapu jagat. Ya, apal sapu jagat? Sapu injuk? Apal ya? Oke, ayo kita bareng-bareng. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda
wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffaru ya rabbal alamin. Apal? Apal moal? Alhamdulillah. Ya, aya nu apal, aya nu teu. Anu tos umur sababaraha kalima model Pak Haji Agus, Sabila nya. Kemudian Haji Dase yang lain mah mungkin sudah hafal. Insyaallah lah masih ada waktu ngapalkeun. Engke sami memangkat dites hiji-hiji. Lamun teu apal diturunkeun di kapal. Tebu itu bacaan talbiyah. Ibu, bacaan talbiyah ini sunnah bagi laki-laki dikeraskan suaranya sekeras-kerasnya. Khusus untuk laki. Kalau perempuan cukup terdengar oleh diri sendiri. Kabeneran germa teu apal teu kudunya, teu kudu tarik ngagunya mah kieu. Padahal teu apal. Kesempatan. Ya. Jadi laki-laki sunnah sekeras-kerasnya, perempuan cukup terdengar diri sendiri. Apalagi di samping perempuan banyak orang yang bukan muhrim. Gitu ya, Bu. Nah, sedikit apa sih Pak Haji fadilah dan keutamaan orang membaca talbiyah? Orang yang membaca talbiyah konon, Bu, suara yang kita lantunkan membaca talbiyah, maka suara kita terdengar dalam radius berapa meter, kiri, kanan, samping kiri, depan, belakang. Maka seluruh benda-benda yang ada di samping kiri kita, samping kanan kita,
belakang dan juga di depan, maka akan memintakan ampun bagi orang yang membaca talbiyah. Makanya laki-laki sunnah sekeras-kerasnya. Berarti ketika keras suaranya didengar jauh. Kalau suara didengar jauh berarti banyak benda-benda yang memohonkan ampun untuk kita. Jadi tong dianggap kerikil, bebatuan, dedaunan tidak bertasbih. Mereka bertasbih, gunung-gunung bertasbih, kerikil bertasbih dengan bahasa mereka, memohonkan ampun bagi mereka yang membaca talbiyah. Itu hikmah di antara bacaan talbiyah. Oke, sekarang kita anggap sudah hafal talbiyah. Sekarang kita akan mulai melaksanakan ibadah umroh. Dulu penting ya, mau berangkat. Pelaksanaan ibadah umroh. Ibadah umroh, ibadah haji ini adalah perintah Allah. Ya, di dalam Al-Qur'an, wa atimul hajja wal umrata lillah. Sempurnakanlah haji dan umroh karena Allah. Kewajiban haji cukup sekali. Kewajiban umroh gugur cukup 1 kali. Nah, kemudian ibu-ibu, dalam semua pelaksanaan haji atau umroh, yang paling pertama dan yang harus kita perhatikan adalah rukun ibadah umroh. Kenapa rukun ini harus diperhatikan? Karena menyangkut sah dan tidaknya ibadah umroh. Sholat ada rukunnya. Rukun sholat ada berapa, Bu? Pak? So, Bapak sholat di umur sabara sholat? Halo. Di umur 12 tahun. Di umur kalau laki-laki taruhlah umur umur 15 tahun. Kalau perempuan umur 9 tahun. Lamun ayeuna urang umurna 50 tahun dicokot 15 tahun berarti 35 tahun tak sholat. Apa itu rukun sholat? Sholat akan sah kalau cumpon rukuna. Demikian pula umroh akan sah umrohnya apabila rukun umroh terpenuhi. Makanya perhatikan ya, supaya orang naik umroh ya. Yang pertama, tengetkan, rukun umroh itu yang pertama adalah berihram. Berihram atau bahasa gampangnya rukun umroh itu niat. Apal niatna? Sugan geus baca-baca buku. Sudah diberi buku, terus dipasian teu buku, dibacan teu, ditunda di lemari, ibunya ditunda di lemari. Cek Haji Bibin, cek Haji Tajudin, bu wayahna sampai memangkat ya buku kudu apal kabeh. Siga nama umroh nage mal tulus, ya, liar, geus we tunda di lemari tibang kegelah nutur-nuturkeun we urang mah pembimbing kakaler pembimbing KWC nuturkeun coba. Jadi apa? Berihram itu niat. Awas ya, innamal a'malu binniyah wa innamal likulli imri'im ma nawa. Setiap segala sesuatu tergantung makanya niat itu jadi pokok semua ibadah. Wudu harus niat, puasa Ramadan harus niat, haji harus niat, umroh juga harus niat. Bagaimana niat umroh? Nah berihram itu niat
Ya, yang pertama ada versi rada panjang. Anu kadua pon hayang nu panjang, hayang nu pondok, Bu. Ibu nanya ke ibu. Hayang nu pondok, hayang nu panjang, Bu. Kalah seri. Hayang nu pondok doa mah. Kecuali sawah hayang anu panjang berarti lega. Ya. Jadi kalau kita niat umroh tetap niat itu tempatnya di dalam hati. Ya. Niat itu tempatnya di dalam hati. Jadi ibu kayak sholat tempatnya di dalam hati. Ibu sholat, usolli faradad duhri arba'a raka'atim mustaqbilal qiblat. Allahu Akbar. Ketika takbir ibu terniat berarti sholatnya tidak sah. Karena hanya diucapkan di mulut, di lisan. Niatnya bagaimana? Gampang. Labbaik Allahumma umrotan. Hafal. Labbaik Allahumma umrotan. Eta niat umroh. Sok coba. Labbaik Allahumma itu diucapkan dina hati. Ketika nanti kita sudah siap, sudah pakai pakaian ihram, sudah ada di tempat khusus. Ya, sudah ada di tempat khusus. Mikot zamani, ada mikot makani, khusus tempatnya. Nanti jamaah haji atau jamaah umroh yang berangkatnya ke Madinah dulu, nanti niatnya di Masjidul Hulaifah atau Masjid Bir Ali. Nggak niatnya di situ, Bu. Niatnya di Bir Ali. Kita insya Allah ke Madinah dulu. Berarti nanti kita mikotnya niatnya di Bir Ali atau Masjidul Hulaifah. Ibu, kauntunganana jalma anu ka Madinah heula ye, baik jamaah haji, jamaah umroh. Jamaah haji kloter pertama pasti ka Madinah heula, Bu. Ya, ka Madinah do ziarah heula, saberesna ziarah kalau jamaah haji 8 hari. 8 kali 5 40 supaya jamaah haji teh bisa berjamaah sholat di Madinah 40 waktu. Ya, berjamaah iya, Bu. Di Madinah kan 1 kali sholat pahalanya berapa? 1 kali sholat di Masjid Nabawi pahalanya berapa? 1000 kali sholat. Berarti ibu sholat subuh di Madinah sama dengan sholat subuh 1000 kali di Sukamandi. 1000 kali berapa tahun, Pak? Berapa tahun kalau 1000 kali? Teka hitung pokoknya malah. Ini hese-hese liar. Ya. Jadi ibu baca surat Yasin di Madinah 1 kali sama dengan baca surat Yasin 1000 kali. Masya Allah. Ibu di Madinah sodako 1 real sama dengan sodako 1000 real. Dilipat gandakan 1000. Nah, dilipat gandakan. Belum nanti di Masjidil Haram 1 lipat 100 ribu. Jadi lamun ibu sholat di Masjidil Haram di Mekah sekali sholat duhur sama dengan 100.000 kali sholat duhur di Subang. Boga sholat 100.000 kali dihitung-hitung si usim kuring ya. Ternyata kudu boga umur 277 tahun. Nepi moal umur orang 277. Nah, siga nama mau genep puluh ge 50 tahun geus loba anu di tuur teh lah, cangkeng teh lah, ya Bu. Sekarang mah orang masih muda juga geus reon karena makanan, ya pengaruh makanan salah satunya mungkin karena sekarang kan makanan hampir semuanya mengandung ya kimia, ya Bu. Jarang
Dulu makan orang jarang goreng-goreng ge make minyak, kayaknya makan minyak kayaknya Bu. Tuh, wajar. 100.000 kali. Nah, Bu, lamun ibu misalnya ya makanya kayak di Madinah nyaah entong sampai tinggal berjamaah. Lamun ibadah umroh mah kadang-kadang orang 3 hari 4 hari di sana. Ya, sudah berjamaah. Pokoknya mah sanajan keur balanja ge eureun heula. Ya, da biasana di Madinah mah paling resep Bu. Karena apa? Lamun ibu ti hotel areka masjid teh kiri kanan nu dagang. Ya, toko emas teh ting bronyoy. Toko emas teh. Makanya di dinya mah geus bapak-bapak loba astagfirullah. Ya, ibu-ibu mah loba subhanallah, Pak subhanallah alusna meuli tuh. Bapak mah astagfirullah teu boga duit. Gitu ya. Minta astagfirullahaladzim, bapak mah kaos gitu da teu boga duit. Resep gitunya sepanjang jalan mau menuju kota mah rek butuh naon wae aya asal loba duit. Tapi umroh mah teu kudu loba-loba mawa duit karena makan dijamin, minum jamin, mawa 500 ge moal seep umroh mah. Ngan di ditunan tong hayangna naon. Kitu we. Ya, entong hayang cukup insyaallah. Ya. Da kadang-kadang bekelna leuwih-leuwih ti ongkos nanya Bu. Leres da serba dibeli komo anu loba duit nama resep lah saha sih anu resep balanja gitu ya Bu. Tuh. Nah, pahala ieu Bu, dengarkan. Pahala ieu apakah pahala berjamaah dengan imam pokok, imam ratib mengarana? Kan di setiap masjid Nabawi kan setiap 5 waktu ada imamnya. Apakah pahala itu ketika orang berjamaah dengan imam pokok ataukah bisa berjamaah dengan siapa saja? Jadi gitu Bu. Misalnya suatu hari ibu kabeneran deng adan di Masjid Nabawi teh salat maghrib. Kabeneran ibu mules. Ya, kabeneran wah, lamun mules urang sigana mah moal kaburu maah di Masjid Nabawi. Cekel bapakna, Pak wayahna tong milu berjamaah di Masjid Nabawi, engke wae jeung emak berjamaahna. Jadi bapakna jadi imam, ibuna jadi berdua. Engke geus bubar di Madinah urang salat duaan sama pahalanya. Jadi bisa diganti gitu. Lamun ketika kita tidak kabeneran keur aya halangan. Kalau perempuan dengan perempuan sama. Misalnya orang akrab sakamar, hampurannya saya keraya halangan mules teh atau kumaha teh, kela tong waka berjamaah orang duaan we berjamaah na, insyaallah sama. Ya tak trikna gitu. Ya, jadi tidak harus ikut dengan imam kalau memang keadaan darur, tapi tong dibiasakeun. Akhirnya mah keblok ya, karena lah berjamaah mah rame, komo datang na panderi mah pasti aya di halaman masjid. Engke we apa duaan, engke we duaan maghrib duaan, lohor duaan, asar duaan, yang geus we di imah. Teu kudu mangkat umroh. Nya teu Bu? Bareng. Di Masjid Nabawi mah tertib laki-laki perempuan. Di dalam masjid tuh Bu, aya blostrong tuh. Drum kecil yang terbuat dari plastik itu semuanya air jam-jam. Jadi di Madinah mah lamun hoyong emuh jam-jam teh ayana di jero masjid bolostrong tah nya dina palas aya gelasna. Jadi entong di tempat wudu sebab jamaah banyak yang kira-kira begitu datang ke Masjid Nabawi di tempat wudu teh nandean cai dina aqua dibawa ka hotel cenah jeung nginum ieu teh air eta mah cai laut. Air jam-jam itu di jero mas kecuali di mak kade entong irang-irakeun. Begitu datang dari semawa jaligen nyokot air jam-jam si horeng sarua cai walungan ngan diproses jadi
bening, kecuali engke di Madinah aya Bu, eta teh lain cerita bohong ya, karena enggak tak makanya di bejaan di dalam masjid geus aya tong-tong kecil warnana coklat mudanya tuh, aya gelasna aya naon sok minum sebanyak-banyaknya minum di dieu mah sakieu ge sabaraha jam-jam asli mahal, kadang-kadang belum tentu dijamin keaslian buah-buah mah jam-jam namamun sakieu sumurna sakieu mahal di ditu mah sok silakan sawarg-wargna karena air jam-jam itu obat. Ibu cara minum air jam-jam aya carana Bu. Nah dengarkan, perhatikan. Jadi minum air jam-jam itu lain orang siga minum kieu lek haus, tidak. Minum air jam-jam itu sebaiknya pertama duduk kalau memungkinkan. Lamun teu memungkinkan ya hese aja duduk, berdiri gak apa-apa. Satu, perhatikan ini ya. Nah, sebab ibu nanti harus minum jam-jam terus. Pokoknya menggeus teu kudu jajan, minum jam-jam we. Nah, irit. Sambil berdiri boleh ketika tidak memungkinkan usahakanlah ketika minum air jam-jam menghadap kiblat. Menghadap dimanapun ketika minum air jam-jam, misalnya orang di toko, orang minum air jam-jam, misalnya mawa jam-jam ke waktu jalan-jalan di Uhud, tinggal di Ka'bah di mana? Sunnah selalu menghadap Ka'bah. Kalau minum air jam-jam sunnah, nah berarti menang ganjaran. Sunnah menghadap Ka'bah. Kemudian Bu di Madinah ya masih rukun pertama karena ngait, gitu ya. Ibu kalau di Madinah ibu duduk di mana saja, ngobrol di mana saja atau kereta, usahakan selalu menghadap kubah hijau. Kubah. Jadi misalnya ibu kercicing, misalnya kerja ngalawung di Madinah di luar masjid, selalu kita itu menghadap kubah hijau. Kubah hijau itu di bawahnya makam Rasulullah Shallallahu Alaihi. Jadi ibu selalu menghadap apa? Waalaikumsalam. Tayawi dipayun tadi usawios tadi. Jadi selalu menghadap Ka'bah atau menghadap kiblat. Itu perhatikannya Bu, selalu menghadap kiblat ketika berada di kota. Bahkan Bu simkuring maca dina satu kitab, sunnahnya ketika datang ke Madinah itu sendal teh geus dicopot mula di hotel dia. Gitu ya. Jadi masuk begitu keluar hotel dia mau ke masjid deh, sebaiknya tidak pakai sendal di Madinah. Pakai sendal maksudnya kiat bisa mah jangan pakai sendal menuju kalau tidak khawatir terkena najis. Copot. Ya itu di kota Madinah. Nah kemudian ibu kumaha cara minum air jam-jam? Nah, minum air jam-jam. Kan minum air jam-jam pasti di Madinah ini sudah minum air jam-jam. Entong nyeritakan di Mekah karena kita ke Madinah. Jadi ketika kita minum air jam-jam tadi sunnah menghadap sunnah sambil duduk. Kemudian apa Bu? Biasa sebelum minum baca doa. Cara orang di DG kan maca doa lain rek minum rek dahar teh nya Bu. Apa ente doa rek minum? Ente doa rek dahar apal nya sarua we kos gitu. Da mau makan sunah baca doa. Kalau kita enggak bisa baca doa mau makan mau minum, cukup dengan lafaz basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu masuk masjid kan aya doana. Masuk masjid kanan dulu, keluar masjid kaki kiri. Teu apal deui doana. Komo ibu-ibu mah pasti teu apal datara ka masjid. Leus Bu. Ibu mah lamun ditanya teu apal doa ka masjid, dimaklumi wajar. Wajar teu Bu? Wajar karena tidak suka tapi lamun bapak-bapak ditanya doa masuk masjid teu apal, ya ka masjid sok saraka masjid sok teu. Hah? Apaan teh doa ka masjid, masuk masjid? Ente anu apalna naon sih? Doa masuk cukup bismillahirrahmanirrahim.
Geus we nu gampang-gampang lah. Kan ku jelema bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li dzunubi waftah li abwaaba rahmatika. Ketika mau Mas kan urang mah teu apal teh tadi cukup bismillahirrahman. Apal bismillah mah insyaallah bismillah mah apal. Pokona mah nanaon ge anu kira-kira hade mah cukup bismillah. Urang ngarek dahar bismillahirrahmanirrahim. Geus alhamdulillah. Makana bu jalma anu dahar teu maca bismillah eta teh setan teh milu dahar. Milu dah makana sok hese waregna. Nya hese waregna da dibarengan ku. Makana aya cerita dina kitab Mujatul Majalis. Aya setan kuru jeung setan lintuh papanggih. Ya, sama-sama setan dengan temannya. Ngobrol si setan kuru teh nanya, "Hai bro, ya mana geningan awakna lintuh sigana sehat banget ya lintuh nya kuring mah lintuh sabab kuring mah sok milu-milu ka jalma anu barang dahar tara maca bismillah makana urang ge milu dahar kabagean cek setan anu lintuh balik nanya ai mane kuru-kuru teuing cek setan nu kuru puguh urang mah ngilu-ngilu ka jalma anu sok barang dahar ge maca bismillah sehingga orang teu kaba makana kuru. Nah, jadi setan eta aya nu kuru aya nu setan urang kuru tak lintuh. Maca bismillah teh. Ya, lalu baca bismillah berarti kuru. Itu nya Bo. Ya, sudah. Jadi begini, ini air Zam-Zam di nu gelas, di nu aqua. Silakan Bu, ibu tas berjamaah arek mawaah puasa kieu datik jeung di kamar tinggal di kocorkeun nya Bu. Kadekan kadang-kadang lamun di dinya makan sok aya nu tiis, aya nu panas kitu nya di eta mah sok aya tombonna lamun biru berarti tiis, lamun etana beureum panas di WC ge kadek itu bapak-bapak. Nya sabab semuanya enggak pakai cibuk di ditu mah pakai naon shower ya pakai eta kieu teh eta. Sebab pernah saya waktu umroh 2018 aya bapak-bapak ngajri di kamar aduh gitu. Si horeng naon ngisang entas wiwis naon nyekelna tombol anu haneut da siga disiram termos nya panas. Nya panas. Makanya tingali coba heula oh beureum berarti panas, biru berarti tiis gitu we. Da ayat nama ayat tulisanana kabeh lamun bisa bahasa Inggris jeung bahasa Arab mah. Kan urang mah jalma orang kampung. Bahasa Inggris teu bisa, bahasa Arab ngomong tinggal dicekel doang, hiji cekel. Oh iya berarti nu panas. Gitu we. Ya, Bo. Ya, bahasa Inggris teu bisa, bahasa Arab komo. Gitu nya. Jadi gitu. Ini bismillah. Bismillahirrahmanirrahim menghadap kiblat. Kemudian cenah setiap minum air Zam-Zam itu beda dengan minum biasa. Jadi misalnya ieu urang ngarek minum itu tidak satu teguk duduk ente sakaumah halus lagi. Jadi setiap teguk berhenti minum air Zam-Zamna. Bismillahirrahmanirrahim teguk alhamdulillah gitu. Bismillahirrahmanirrahim teguk alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim teguk baca doa heula. Naon doa minum air Zam-Zam? Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina dahar deui wae. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wasa komin. Wapa ieu doa hese keder geus we diganti doana ya Allah ngarti meureun lah gitu we lah ya Bo ya Allah ngarti meureun lah gitu we ya Bo. Ibu tawaf 7 putaran doana beda-beda geus we ya Allah ngarti meureun ya Allah ngarti meureun ya Allah ngarti meureun. Allah ngartieun teu? Ngang geus kitu singkat geus. Eta doana kitu.
Balik umroh aya nu minta doa, Pak Haji minta doa na, ya Allah ngarti meureun geus. Ya jam-jamna. Ya Allah ngarti. Singkat. Kan gitu nya Bu. Tuh. Itu. Jadi minum air jam-jam, teguk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wa syi'an wa syifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar. Bertawasulah dengan air jam-jam. Artinya naon? Sanggeus da maca doa eta urang kretek di hate. Ya Allah, mudah-mudahan berkana ieu cai jam-jam, panyakit anu aya di awak urang sing cageut. Ya Allah, mudah-mudahan ku berkahna cai jam-jam ieu hutang urang sing laluna. Ya Allah, ku berkana air jam-jam mudah-mudahan anak urang anu randa sing tereh payung. Ya Allah, ku berkana air jam-jam mudah-mudahan kabeuli sawah. Ya Allah, ku berkana air jam terus we kira-kira sajam maka karak nginum. Haus manten. Ya, bisa tawasul dengan air jamnya karena air jam-jam itu air mukjizat, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mudah-mudahan penyakit sing cager, hasil maksud anak sing saroleh, usaha sing maju. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Bu, kalau minum air jam-jam sunnah tidak dihabiskan. Tidak dihabiskan. Iya misalnya minum air jam-jam tong diseepkeun, sesakeun kira-kira sakieu mah ieu. Ya, jangan dihabiskan sanajan haus. Apa? Sunnah dituangkan dina tangan orang, sunnah dituangkan dina orang, kemudian usapkan di dada kita. Usapkan dina kepala urang. Makanya jangan dihabiskan karena itu Nabi begitu ngajarkannya. Karena apa? Mudah-mudahan Gusti hate urang sing bersih nyambunya da panyakit hate teh panyakit anu panghese hesena hese ubarnan teu hese ningali batur beunghar nyeri hate nanti Bu ningali batur subur sigana muriang batur meuli mobil tatangga meuli lah tiba nganjuk gitu nya Bu nanti Bu kudu nama tatangga meuli mobil alhamdulillah sugan we urang ngareka pasar bisa ngabonceng kabenerannya teh Bu ibu keur nyegat mobil di jalan tatangga keluar areka pasar pisan tintin ngalaksonan wungkul nawaran henteu alhamdulillah ya Allah kabagian lakson sanajan teu numpak ge kan kitu nya Bu panyakit hate jadi kieu karena Nabi waktu Isra Mi'raj konon nakah Nabi itu hatena bersih eueuh dengki eueuh hasud karena apa dicuci dengan air zam-zam oleh malaikat dibelah dadana kemudian dicuci dengan air jam-jam ya, makanya tabarukan gitu apal sarana apal insyaallah carana mah tinggal apalkeun lamun teu apal doana baca we bukuna heula ke heula lah Allahumma inni as'aluka urang mah kudu make keler kudu make kaca panon bari hurufna laleut lah geus inget Haji Dedi ya Allah ngarti meureun heula teh Bu jarah ke Madinah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi ayeuna mah Bu menurutkeun informasi jarah ke Raudhah itu tidak semau kita dijadwal ayeuna mah dulu mah saya waktu haji waktu umroh bebas asal kieu nyarek jam sabaraha wae ge komo laki-laki mah dibuka antri sekarang mah setiap travel dijadwal harus absen tapi ente antri makanya ibu di sana paling sempat 1 kali ya anu 2 hari 1 kali anu haji 8 hari cuman 1 kali ke Raudhah itu karena dijadwal make aplikasi misalnya hari ini jam sekian travel anu masuk Raudhah makanya di ditu urang kesempatan entong sampai waktu jadwal masuk Raudhah urang malah malah keur balanja karena apa Bu Raudhah itu taman surga taman surga bener Bu tempat mustajab di dinya aya apa namanya tiang-tiang Raudhah, tiang Taubah, tiang Halaqah, tiang Aisyah. Didinya mimbarna Rasulullah, Raudhatun min riyadil jannah. Didinya urang salat 2 rakaat, salat sunat mutlak atawa salat sunat hajat lah. Lamun eta atawa salat sunat duha misalna. Naon we salat sunat 2
ngadua di sana sebaik-baiknya, sesingkat-singkatnya, karena memang waktunya dibatasi. Ya, waktunya sudahlah doa yang kira-kirana pondok tapi mencakup semuanya. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah ngarti meureun langsung keluar. Begitu keluar belok kiri, aya makam Rasulullah, makam Sayyidina Abu Bakar, makam Sayyidina Umar. Urang uluk salam baru keluar, ya keluar ka ditu ke arah eta kidul geus 30 meter aya tembok luhur kira-kira 4 meter eta naon makam bake. Ya makam ibu pasti ke sana. Ibu mah paling bisa lihat dari sisi tembok. Kalau bapak-bapak bisa masuk di jadwal biasanya jamna. Di sana kita berziarah. Aya makam Sayyidina Utsman, aya istri-istri Nabi rata-rata dimakamkan di bake. Kecuali 2 orang yang tidak dimakamkan di bake. Di bake itu makam ada sahabat Rasulullah, 10.000 sahabat Rasulullah dimakamkan di bake. Ya, kalau bisa. Sebab engke dina poe kiamat anu dimakamkeun di bake anu pang pertama kali dihudangkeun ku Gusti Allah engke poe kiamat teh anu dikuburkeun di bake. Pang pertamana hudang. Jadi urang suka mandi mah urang ranca bango, urang subang mah pang pandeurina. Ya, jadi orang makam bake sekaligus ya Bu. Ya makanya rada-rada lami yang ngaosnya. Ya. Kemudian nanti jarah ka Bu Jabal Uhud, Gunung Uhud sekaligus ya mah. Jadi rukun sekaligus Gunung Uhud. Gunung Uhud itu gunung yang makan masuk surga Bu. Salah satu gunung yang akan masuk surga itu Gunung Uhud. Urang mah eleh gunung geus dijamin masuk surga. Urang mah can aya jamin nanti Rasulullah masuk surga. Gunung Uhud mah geus masuk. Hewan anu dijamin masuk surga anjingna Ashabul Kahfi, ontana Nabi Soleh, semutna Nabi Sulaiman. Eta anu geus dijamin masuk surga ta Bu. Ya, anjing Ashabul Kahfi dijamin masuk surga. Gitunya, cacakan anjing tapi nurut ka ulama masuk surga. Komo urang manusia anu mulia lamun nurut ka para ulama insyaallah masuk. Cacakan anjing masuk surga. Gitunya, itu ontana Nabi Soleh, semutna Nabi Sulaiman. Ya, himarna Nabi Uzair. Itu anu binatang-binatang yang akan masuk surga. Nah, nanti di Madinah di Jabal Uhud nanti kita ziarah ke Syuhada Uhud, 70 orang yang gugur syuhada Uhud di sana yang dipimpin oleh Hamzah bin Abdul Muthalib. Di sana nanti uluk salam ahli Uhud. Nanti kita ziarah ke Uhud, kemudian nanti pasti orang ziarah ke Masjid Quba, masjid yang pertama dibangun oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi. Pasti ke sana karena apa? Di sana kita sholat sunat. Biasanya di sana kurang lebih 1 jam ibu wudu. Cenah ti hotel lah punya wudu nggak apa-apa. Karena dari hotel ke Masjid Quba itu paling 15 menit, paling 20 menit kumaha. Paling moal jauh 30 menit lah. Jadi lamun orang wudu heula mah dang tema di ditu antri. Di Quba maan punya wudu aja dari hotel kaditu teh geus punya wudu, tinggal masuk ke masjid doa masuk sholatlah di sana. Lamun kabeneran waktu duha, sholat duha heula 2 rakaat. Masih kene aya waktu sholat hajat 2 rakaat. Masih aya waktu sholat tobat 2 rakaat. Lumayan 2 rakaat 5 menit, 2 rakaat 5 menit, 15 rakaat geus genep 15 menit geus genep rakaat berarti. Nah, sama dengan di sana siapa orang yang sholat 2 rakaat di Masjid Quba, pahalanya sama dengan sekali umroh. Alhamdulillah. Jadi lamun ibu sholat 2 rakaat wae ge sarua jeung ayeuna biaya umroh sabaraha 35 juta misalna. Berarti sholat 2 rakaat di Quba sarua jeung ngaluarkeun biaya 35 juta. Makana urang mah di ditu arek sholat ku 100 rakaat mah. Ya, batur geus mangkat ge katinggalieun. Ya, sesuai kebutuhan saja. Ya, Bu? Itu. Nah, kemudian Ibu nanti ya singkat. Nah, setelah berihram niat, jadi ibu dan nanti di sana setelah pakaian ihram pakai pakaian
Laki-laki cukup dua hal, satu untuk sarung, satu untuk selen atau baju. Nanti ada prakteknya memakai pakaian. Kalau perempuan seluruh tubuhnya wajib tertutup kecuali muka dan telapak tangan. Kade boya, lamun ibu sudah berihram, ya, kade ada larangan-larangan ihram yang harus dihindari. Sebab orang yang pakai pakaian ihram nggis kena terik matahari cenah dosana berguguran. Nah, orang yang sudah berihram kena terik matahari maka dosanya ngorolok. Dihampura ku Gusti. Makana ibu di ditu bapak anu rumasa dosana loba mah geus papanasan bae. Nya papanasan we batur mangiuhan panas kunaon Pak Haji rumasa loba dosa terus we pamanasan. Sugan we balik ka Indonesia jadi harideung. Ya Bu, jadiin hideung. Tuh. Begitu. Nah, jadi apa istilahnya baca biasa panjang Bu, berangkat ke Masjidil begitu masuk Masjidil Haram sendal dilepas. Aya nu disimpan di pintu, nyande pintu masuk simpenan di plastik. Aya anu sok di kantongan. Nya salandalna di kantongan da meunang ngadadak meuli anyar kene. Arek mangkat asupkeun kana plastik. Kemudian kan orang mawa tas teng-tengan teh ya, diasupkeun kana tas teng-tengan. Urang toa muter-muter sendal nage milu toa. Nyante Bu, kunyaa si horeng dina sendal teh aya najisna, berarti tawaf ibu mawa-mawa najis teu sah tawafna. Tak kade kunyaa komot dibang sembal jepit nya dong dibawa besing nan nincak tayu onta daeuh tayu anjing mah misalna naon cukuplah diplastikan di teunden di pin tengetkeun we pintuna darek sarua sanajan aya ngaran lagi bentukna sarua urang baretok asup pintu naonnya pintu nomor sabara sendal teh di dinya tempo urang teh masuk pintu 12 keluar pintu 15 nya nepi ka modar ge moal kepanggi sendalna ya Bu. Karena apa? Masuk dan keluar ternyata nepi ka ditu sendalna leungit. Alhamdulillah, berarti sendal urang aya nu butuheun. Bu mawa sabah sendal teh salosin sugan babaturan bot. Berarti alus kaos kitu mah. Itunya urang mah leungit wae Pak Haji, buah-buah di imahna sok nyopetan sendal batu. Pak Haji teu rumasa urang mah copet. Ari etasi lamun panen teu zakat nyopet lain. Nyopet hakna jalma miskin. Buah-buah taraja. Sendalna leungit bae. Makana lamun aya naon ge astagfirullahaladzim, hampura abdi Allah ditegur sebab beda-beda di ditu, Bu. Nya sok ditegur ku Gusti Allah sebagai tandanya sebagai tandanya. Masuk Masjidil Haram sendal Ibu lamun bisa mah selama di Mekah, selama di Madinah, ibu sudah sedia sejadah dulu. Pertama teh syukur-syukur bawa di imah, syukur-syukur meuli di ditu ngadadak ya begitu datang teh meuli itu untuk sholat selama di Mekah di Madinah. Sebab kan mungkin saja kalau anu urang teka bagian tempat makan di halaman, sanajan cenah di pelge urang lebih aman make sejadah. Engke sejadahna kan pakai jimat di imah. Yang Bu, ini sejadah tong dihitung regana mah 15 tapi dipakai berjamaah di Madinah 4 hari, dipakai di Mekah 4 hari, ieu berkah mual dijual 5 juta di sajadah. Damal aya nu meuli. Ya, jeung jimat. Jadi aman urang teh. Salat kalau di luar itu pakai maka anjurkan beli sejadah yang tipis untuk salat. Cenah urang kabeneran kegiliran ka masjid ka jero ya kena naon dibawa jaga-jaga besing kabeneran salat di itu namanya ihtiyat, sikap hati masuk masjid dahulukan kaki kanan sudah tadi doana teu
Bismillah wa billah wa ala millati rasulillah Allahumma aftahli abwaaba rahmatika. Udah makan gitu. Nah pertama sunnah ketika masuk Masjidil Haram masuk pintu Bani Syaibah atau Babus Salam. Tapi Babus Salam itu biasanya dari dulu juga ditutup. Karena kalau dibuka jelma burdul kabeh hayang tadinya. Ya akhirnya mah masuk pintu mana sesuai arah hotel urang ya Bu. Hotel urang arahna pintu 6 ya pira kurang kudu neangan pintu 12. Muter heula sesuai arah pintu. Sudah. Sok langsung Bu di sana mah begitu masuk Masjidil Haram dengiring ngabing turunlah di mana? Di tengah-tengah Masjidil lantai paling bawah. Di sanalah ada Baitullah ayat Ka'bah. Begitu turun di Ka'bah pasti Bu pembimbing teh ngajajar di dia teh jamaah teh enggak langsung turun, langsung tertib dulu jamaah, kemudian lihat dulu Ka'bah bareng-bareng lihat. Ibu di sana anu kakarak mimiti mah pasti bakal teka rasa ngaluarkeun cipanon, aya sedih, aya bunga. Ya Allah, ieu we Baitullah teh anu tileutik urang mustaqbilal Ka'bah, mustaqbilal kiblatinya Bu. Atanya oh ieu we si horeng Ka'bah teh nangis teka rasa Bu. Ya, teka rasa inget naon? Inget hutang, inget dosa, inget Insya Allah langsung ke dipimpin ayat doa melihat Ka'bah. Allahumma jid hadal baita tashrifan wa takriman wa ta'diman wa mahabbatan wa birran wa zid man syarapahu. Teu apal jae dapan ya Allah ngarti meureun. Bismillahirrahmanirrahim. Turun ka bau lah lantai paling bau. Baru kita nanti mengikuti arus dulu supaya lurus hajar ngikuti arus dulu terus nanti ada prakteknya. Begitu lurus hajar aswad di sana kita niat abdi tawaf karena Allah kitu we dina hate teu kudu make bahasa. Ketika pundak urang lurus dengan hajar aswad bismillah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kecup ya. Tapi entong obong-obong semangat teuing entong merah biasa we itunya itu cukup langsung mut sabaraha 7 putaran, tidak boleh kurang selangkah pun. Awas, 7 putaran itu tidak boleh kurang selangkah pun. Berawal dari hajar aswad, berakhir di hajar, berarti itu 1 putaran. Tidak boleh kurang 1 langkah pun. Kalau kurang 1 langkah, berarti putaran itu belum sempurna, belum beres. Ya, belum. Dan ingat, selama 7 putaran itu Ka'bah tidak boleh di hadapan kita, Ka'bah tidak boleh di belakang kita. Jadi Ka'bah harus selalu ada di sebelah kiri kita, muter. Lamun ibu suatu hari karena penasaran atau arek ngadoa, misalnya ibu katabrak ku batur, awak kurang jadi nyang hareup Ka'bah misalnya, ya, atau orang katabrak deui, awak kurang Ka'bah di belakang kita, berarti langkah itu batal. Berapa langkah kita menghadap Ka'bah, berapa langkah kita membelakangi Ka'bah, berarti langkah itu batal. Kalau 2 langkah batal. Kalau 3 langkah batal. Caranya bagaimana? Tidak harus mengulang dari hajar aswad. Urang tinggal mundur 3 langkah. Ngerti? Tadi batal 3 langkah, mundur 3. Tadi batal 4 langkah, mundur 4 langkah. Harus hati-hati. Makanya ketika tawaf nanti jangan tergoda makom Ibrahim. Makom Ibrahim teh aya naon cenah, aya batu anu aya talapak kieu, ayeuna mah nukangan Ka'bah atau nyang hareup kieu, nyang hareup
Ka'bah. Jadi batal tawaf eta. Makanya tong hayang ningali makom Ibrahim, tong hayang ningali makom Ibrahim ngintip engke wae lamun geus beres pakaian ibu, badan ibu tidak boleh menyentuh Ka'bah selama putaran tawaf. Ibu kadang-kadang kalau misalnya tawaf deket Ka'bah, tangan orang nyekel hijir Ismail. Bangunan tembok anu setengah badan aya hijir Ismail. Urang karena deket bari kieu keur tawaf teh nyekel, batal. Pokoknya mah jauh dari Ka'bah selama putaran tawaf. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Urang aya pembimbing kade, kadang-kadang kadangu ku urang, kadang-kadang henteu karena orang banyak. Pembimbing aya di hareup, urang di tengah. Kadang-kadang suaranya tidak Ibu baca doa atau ngaminan doang boleh. Berarti gugur kasunahan, berang amin, amin. Teu kudu milu-milu doana. Pembimbing amin we, sudah sama. Amin, amin, amin. Sekali-kali orang ngadoa keperluan orang ya Allah anu, ya Allah anu, ya Allah anu, ya Allah anu. Sehingga dulu kapungkur aya sahabat Nabi anu tawaf teh mun maca satu lapan. Jadi keur tawaf teh ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Tawaf teh kitu putaran pertama ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya. Nabi kabeneran keur waktu tawaf. Ieu aya umat kami keur tawaf ya Karim, ya Kariman wae. Sampai Nabi nuturkeun ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Eta sahabat Nabi teh sahabat Nabi teh ngalieu. Maninya nu nuturkeun urang? Majarkeun ngahina. Nabi teh nuturkeun ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Cek eta jalma anu dituturkeun teh jalma orang Baduy, orang Arab dusun lah. Da karena memang bodoh bisana ya Karim. Mane nutur-nuturkeun urang ya Karim, awas ya dibejakeun ka nabi urang. Bahwa mane teh ngahina. Ai cek Kanjeng Nabi, mane apal? Mane pernah teu panggih jeung nabi? Henteu. Cek Nabi Muhammad teh kaula. Oh no dirangkul. Tuh cukup ya Karim, ya Karim. Urang sugan kan Asmaul Husna, ya Karim. Ibu amal ya Karim. Urang mah arek napan? Ya Rojak we ah. Ya, misalna ya Rojak. Putaran pertama ya Rojak, ya Rojak, ya Rojak. Kabeneran tetanggana ya si Rojak. Naon Bu? Ngagerowan wae. Ya Rojak dat anu masihan rezeki gitu. Ya untungna bulah haji umroh mah doa mah KBG sunnah. Hafal syukur, tidak hafal tidak apa, dan tidak apa-apa dengan bahasa apapun sesuai kemampuan kita. Kade tawaf itu Bu paling sering bahaya. Tawaf itu bahayanya apa? Bahaya loba dosa tawaf mah. Pertama urang ngagulung jalma loba, manggihan jalma anu warna kulit anu kumaha wae manggihan. Nu mancung aya, nu pesek aya, nu hideung aya, nu coklat aya, nu keberem-bereman aya. Lamun urang nyacadan hese, jelema hideung-hideung teuing, awakna bau. Kan nyacad jadi dosanya teh Bu. Tadi urang ngomongkeun si eta hideung teuing awakna bau, urang mana kamar mana arek menta hampura hese teu. Ternyata orang negria kudu lumpat ka negria. Di mana imana RT sabaraha RW sabaraha. Sus, makanya sudah. Kalau kita keinjak batur, maafkan sudah nggak apa-apa. Ya saya maafkan yang menginjak. Urang lamun katincak batur kasenggol batur entong ngambek, maafkan mereka. Yang Bu, kalau kita misalnya ngincak batur sampai batur, misalnya sampai urang batur kata langsung kieu teu bisa bahasa Inggrisnya. Busing orang Inggris ya, I'm sorry. Teu kudu kos gitulah. Tinggal kieu-kieu ge ngarti. Oh, menta hampura meureunna. Ini punya tawaf 7 put. Tawaf itu lama Bu, sesuai jarak putaran. Lamun jauhnya lama 7 putaran tawaf. Urang mah tinggal amin. Beres tawaf, sunnah salat di belakang makom Sholat sunat tawaf ngarana usolli sunatat tawafi rakaataini lillahi ta'ala waladdallin qul ya ayyuhal kafirun waladdallin qul huwallah
doa di sana kan di doa dipimpin ku pembimbing, terus silahkan berdoa masing. Enggak diberi kesempatan berdoa masing-masing. Saya minum air jam-jam, makanya ketika tawaf bawa cai jam-jam sakieu mah asupkeun kana teng-tengan. Jadi nanti ketika selesai tawaf teh urang kudu neangan. Ngerti teu? Tinggal nyandak dari tas tati teh anu di teng-teng. Gitu, Bu, nya. Sebab sunnah. Ada bismillahirrahmanirrahim, doana tadi, tawasulna tadi. Kena urang silakan Bu doa masing-masing. Silakan Ibu tumpahkan doa terbaik Ibu didinya. Wareg-waregna karena Ibu selesai tawaf di hadapan Ka'bah yang penuh dengan rahmat Allah. Sok anu nitip doa didinya sebutkeun kabeh. Ya, makanya dicatat. Kuring mah dulu saking lobana anu menta doa dicatat Bu dina buku leutik. Kitunya anu pang gedena ngamplop pang luhurna. Anu teu ngamplop mah eueuh catetanana. Teu ditulis. Ya, teu ditulis. Gitu, Bu. Ya, bener abdi mah lain-lain heureuy memang dicatat ku simpuring. Ya minta doa. Yang mudah-mudahan dikabul gitunya. Makanya cenah Bu lamun hayang minta doa lamun supaya kainget ngamplopna anu gede. Jadi anu bangsa puluhan ribu mah geus mal kainget. Nah, geus hiber ku angin ge. Gitu nya. Tuh. Doa di sana mustajab tempat doa. Tuh, berarti rukun umroh yang kedua tawaf. Ya, awas tawaf harus suci dari hadas kecil, hadas. Ibu ternyata ketika tawaf hitut. Ya, dah tadi ngadahar sebelah onta. Kayak sebelah onta. Ternyata tut we hitut. Entong dilabaskeun, Bu. Tinggal toel pembing. Pak, maaf. Kabolosan. Cek lu saja pantesan tadi bau. Maneh we nya. Tuh, pasea deui wae gara-gara hitut. Nya, pahampura tadi teh hitut. Kan nanti ada pembimbing itu bukan satu, Bu. Nanti dianter. Da Ibu sosoba. Lamun didinya keur toa putaran katilu hitut. Are ka mana WC na hese. Nya teu, Bu. Mangkat we sorangan bisa-bisa moal balik-balik mal kapanggi kasasar. Nya teu, Bu. Langsung makan toel. Minggir heula urang toel Haji Bibin. Hitut. Haji Bibin pasti dianter. Berhenti dulu ya, Bu. Anter kawe putaran kasabaraha tadi batal teh putaran katilu. Ya tinggal nambahan. Nya laopat kali teu kudu balik deui timimiti. Tapi tuh lamun batal. Nya lamun batal tut atawa hayang ki'i. Lamun hayang ki'i ge wajana. Lamun bisa ditahan mah tahanlah daripada. Makanya sameme tawaf ki'i heula wudu supaya persiapanana betul-betul maksimal nya teh, Bu. Nah, engke, Bu, lamun Ibu patempel mah ya patempel kulit. Kan sokan patempel kulit bae. Urang sok hati-hati be kuring ya supaya teu patempel. Aya wae jelema nu pasedek-sedek awewe patempel. Sudah kita ngikuti madhab yang tidak batal ketika bersentuhan dengan kulit laki-laki dan perempuan. Sing penting eueuh syahwat. Lamun aya syahwat mah batal eta ge. Begitu kasentuh jeung orang India batal eta mah. Jadi lamun patempel biasa mah ngikut madhab anu teu batal wae, tapi lamun bisa mah dihindari sedemikian arana ge usaha. Tapi ketika memang harus aduh ya enggak apa-apa. Ya itu punya. Itu tawaf. Beres tawaf rukun ke dua. Kahiji berihram atau awas kadua tawaf. Beres tawaf rukun yang ketiga sa'i Sofa Marwah. Dari Bukit Sofa ke Bukit Marwah jaraknya sekitar kurang lebih 600 meter. 600 kali 7 sabaraha kilo? 6 kali 7 sabaraha? 2 sabaraha? 6 kali 7 42. Berarti orang jalan 4 kilo 200 meter. Tuh. 4 kilo kira-kira Tiran Sabango ka Sukamandi. Tuh, lamun dilempengkeun maksudna. Tapi nanti kan ada sepeda anu teu mampu makan aya siga. Naon sih?
skuter teh nya aya nama gitu nya. Sopa marwah sabalikan ti sopa. Engke di sopa naik ka gunung. Lamun urang aya di sopa, Ka'bah pasti ada di sebelah kiri kita. Lamun urang di sopa, ketika kita berdiri di sopa, Ka'bah pasti ada di sebelah kiri. Sameme urang sa'i, sunnah menghadap dulu berdoa dulu, takbir dulu, baca tasbih dulu, baru dipimpin turun urang mulai. Inna safa wal marwata min syairillah faman hajjal baita aw yatamara fala junaha alaihi ayyatawafa bihima. Terus bila mana manggihan lampu kon hejo dia lampu hejo eta ngartana batnul wadi, daerahna batnul. Bagi laki-laki sunnah romal berjalan cepat bari walikatna dikieu-kieukeun. Tapi entong kieu eta mah ngigel bari dikieu-kieu seolah-olah jangjang malaikat Jibril teh gitu. Jadi bari baca Rabbighfir warham wa takarram wa tazawwaz amma ta'lam innaka ta'lam ma la a'lam innaka antal a'azzul akram. Teu ngarti teu bisa ya Allah ngarti meureun ya Allah. Bo lampu hejo habis jalan biasa lagi. Nanti muter putara balikan yang kedua berarti dihitung balikan yang berarti dari marwah ke sopa. Engke palebah aya lampu hejo deui di luhur kitu deui. Tapi perempuan mah jalan dia sepanjang sopa marwah di sana banyak air zam-zam. Ibu kali-kali bisa mampir inum heula ngambil tapi tetap jangan memutus niat lagi sa'i boleh. Urang capek pisan Pak Haji da nanggan geus kolot keur mah panyakit bengek. Nya kitunya ngah ieu sida teh lah wae nginum. Enggak apa-apa boleh. Engke labaskeun. Sing penting mah 7 balen. Tapi di sana biasana rata-rata air jam-jamnya aya esna. Ada esnya, dingin. Jadi anu sok tere batukan mah sok cepet. Ya, sebab karena di Mekah mah paling sering teh penyakitnya batuk, Bu. Anu teu batuk mah onta doang. Makanya jelema anu umroh, anu haji batuk berarti di aku. Ya, makanya sok lamun di Masjidil Haram, lamun ke rusum haji, rame nu batuk. Batukna rupa-rupa nu ngik aya nu ngok-ngok kayaknya jelema salam dunya. Lamun direkam eta teh alus siga suara musik jazz. Gitu nya. Teu tuh. Ya. Sopa marwah. Doanya masing-masing aya panjang-panjang. Tapi ngadoa ge sebenarnya bari dibaca ge bisa kieu teh Bu. Di sopa di marwah mah bari kieu ge. Karena searah henteu kudu ngajaga tadi. Ari to apa kan urang kudu ngajaga selalu ngajaga Ka'bah nya. Ari keur sa'i mah bisa baca kieu, bisa. Misalnya dibaca kitu teh bisa. Tapi lah daripada brabe tulisanana leutik hese geus mendingan ge nuturkeun pembimbing ado tinggal amin. Kadang-kadang urang ngadoa sorang make bahasa urang. Beres sa'i sopa eureuna di marwah. Berarti ketika kita ada di marwah, Ka'bah ada di sebelah kanan kita. Sunnah membaca doa, di sanalah rukun yang keempat, tahallul. Gunting rambut, laki-laki ku laki-laki, perempuan ku perempuan, atau ku suamina. Kalau pas suami gunting rambut sedikit, buka di sofa, ya. Kemudian sunnah bagi laki-laki digundul, tapi entong digundulna di sofa. Didinya mah cukup supaya sahungkul. Engke digundul maka tukang cukur bayar 15 real. Bayar 20 real. Lamun 20 real berarti 2 sareal 4.000 berarti 80.000 cukuran di ditu. Di dieu mah 10.000 bari dipijitan ongkoh di dieu mah. Makanya ibu di ditu geus tong balik Pak jadi tukang cukur we. Ya, dicukur sunnah. Karena apa? Nabi ngadoakeun, ya Allah berilah rahmat orang yang digundul, ya Allah berilah rahmat orang yang digundul. Sampai 3 kali mentakeun doa rahmat bagi orang yang tapi jalma nu dipendekeun mah wungkul dicukur, mun didoakeunana sakali ku Nabi. Makana di sana bapak-bapak beakeun rambut Indonesia mah kabeh. Cukuran kabeh. Ya, balik geus balike siga solin.
Ibu mah makruh digundul, teu meunang digundul. Urang ge hayang loba ganjana siga lalaki digundul, teu meunang awewe mah. Teu pantes. Nah, perempuan caranya bagaimana? Digunting saja perempuan mah. Tapi diguntingnya bukan ujungna wunggul ya, Kris. Sebenarnya cukup 3 lembar ge sah. Tapi yang paling baik perempuan itu digunting ti dieu ka dieu. Terus nepi ka dieu. Kira-kira 2 senti kieu tah. Itu bagusnya. Sanajan krek sah. Renda. Itu Bu ya. Sebab apa Bu? Ayat doana deui ngogunting lam doa wungkul puyengna. Yang memang puyeng da doana da Islam penuh dengan geus teu ngarti mah bahasa urang. Ya bahasa. Sebab apa Bu? Kalau orang itu pahalanya apa? Satu rambut itu bakal jadi cahaya engke di poe kiamat. Berarti semakin banyak rambut yang kita gunting, semakin besar, semakin padang, semakin terang cahaya kita. Selesai tah rukun umroh yang ke rukun umroh terakhir tertib. Tertib artinya urut niat heula kakarak tawaf. Tawaf dulu baru sa'i kemudian tahalul. Nanti baru tertib, itu ngaranna tartib. Bereslah umroh. Jeung haji beda rukun namun hiji. Kalau haji itu ada wukuf di padang Arafah. Itu bedanya satu. Ya, tapi tetap ibu nanti di Mekah bakal diajak ziarah ke mana? Ke satu di antaranya kemana Bu? Ke Arafah, tempat wukuf di padang Arafah. Nang kaya ayalah jalan-jalan di kota Mekah, sejarah-sejarah kota Mekah, milad Nabi, tempat kuburan Nabi ada di percetakan Al-Quran. Ayeuna mah kan aya program kataibnya Bu, aya ke kota Bu. Itu rangkaian ibadah umroh. Alhamdulillah.